Tong, lagi ah. Balik bae cuma ngopi di main lagi. Jangan satu lagi. Laguan kedeng. Kopi anjing, kopi. Tong. Lihat tukang kopi tuh kadieu kan tuh. Geron kakak ngopi Ngopi jeung aya. Mang ada mang. Ngopi kali. Anjing, kopi aing. Woi, kopi aing bucrat. Lebok. Loba tinggal tukang kopi ya. Conget teh, lain mah bantuan aing, ga bantuan, euy. Bantuan karunya. Oh, keheula. Ya Mang Edan. Geus parakeun. Jeung buat jeung kan kopi 2. Gat. Campur. Man bae. Hidung mau naon lah. Aing gigit amat sih anjing jualan kopi. Kopi non sia leutik. Kopi hidung hiji, herang hiji, bari uyahan kopina tak kade. Conge bari lagi sia leutik-leutik kawing. Siap. Caranya sabar. Buat conge, lapisan benage. Gelasna ya nu nalian. Maedan, geusna ieu benten blangap. Gelasna nang aya hiji. Kuduan beo hijikeun. Aing mah Kopi loba gelas hiji. Masih niat dagang teh kitu-kitu teuing ira beungarna. Geus tong sok loba omong siap. Aduh boga kopi lah. Gelas aing mah serbaguna. Aduk ulah. kumaha cenah be tuh ah. Nya tukang kopina. Siap. Lah, poe ngaduk lah. Ya, kopina. Gila, bener ge. Aus ieu mah aus. Tuh. Hah? Mah, ganggu bae. Jang, mau kemana? Ayam. Biasa Jeng, mau ke salon, mau pedicure, manicure, bulu kan jadi cukur Jeng. Mantap. Ayo Jang, ikut aja yuk, bertiga yuk. Sekalian lewat sana. Cus Jeng. Bentar. Lihat dulu bannya. Lu ngerjain gue aja ah. Nek mainin naik gasnya, Nek. Jang, kempes gak? Enggak Jeng, sip Jeng. Ya udah ya Jang, naik. Oke. Dasar bentuk kampungan ngerjain Eke. Awas ya ketemu Eke, tak jambak-jambak. Ih, sebel deh. Ih. Goblok sapetot. Ieu kopi kada banget aing belegug. Dan aing ieu tuh gara-gara bencong anjing sialan. Terus got ubar. Udah kira aing tong hese. Got ubar. Gila naon cenah. Ah, tuna kopina blangap. Woi, nya can bayar belum? Oh, bongo cacan bayar ieu kopi bae kada buat aing blangap. Maedan. Ada yang buru-buru lah. Songet teh aing rugi ieu malah. Selain ngider DB lah, rugi aing lah di dieu. Sapeda nah di jalan. Songet teh. Kode remnya dipencet bohong. Tot kan itu nya bencongna. Ya weh. Ada bencong lagi eueuh. Tong. Jika bejuri ke. Ya bencong lagi kandi. Balik be. Aing motor ongko. Udah ngongko
nyane. Hai begaya, kuat balik. Ganeng kalau tuh dah udah maduk. Si ongko mu cenah tuh. Lila. Buka aja kau siwa kayak mah. Aur. Sini naik kau turun dah, mana kena cemilu. Sama otong. Aduh. Tonge teh petot jeung aing sinaha. Maedan. Nang ambe gara-gara sia daguan. Awas sa petot. Panghidi jeung aing. Aing mun teu capek mah, ku aing udag. Balik bae ah, lulus aing. Ieu naha ca motor aing mah ih. Dek nyala. Sangaran ini ya Allah. Blengep si otong. Motor teh naha cenah. Aing mah capek teh aya bae. Motor beak bensin segala, si Apple mah gontar diisina ha. Aing ngadorong deui mah lah. Terpaksa. Ngebut ah. Aduh, mah. Bog, ternanya nih. Ayah, nyane sih nah. Gua aing ada gua nyane. Aing tah nyokot motor ku Mang Epul. Ya liatingnya nih Bimo. Ayah. Nyane main ganti-ganti ngaran batur. Nyawa aing mah otong. Bimo sih naonnya ke Bog. Bimo teh naon cing? Bibir monyong. Geus awas ah. Awas. Awas. Goblok, Bensin beak otong. Ah, mah dating motor aing ieu. Bog. Emang Mang Epul kan deh? Ka Jakarta Mang Epulna. Ka Jakarta. Emang nah, ka Jakarta nasi Epul. Teuing. Ngomong nama neangan janda. Naning casting dengan janda ke Jakarta. Ini kayak ayah janda Heni. Geus anyek balik. Kumanya nih bae. Janda Heni. Bensinna beak di. Ngadorong ieu tuh aing mah. Geus lah, ku aing dorong bae lah. Nyong teh si petot din gara-gara kongek mah. Assalamualaikum. Mak. Waalaikumsalam. Otong sia ka Eling. Waya kieu ka balik sia mandi henteu sia teh. Atuh ngaran lagi anak muda, Mak. Ya Allah, ting abong jama kolot teu ngarti kehidupan anak muda. Mak. Ka mana? Bisa rapi geuning. Tumben keren, cara make lepis. Kawan deh. Tong aing mah ke parawan teh aing rebutan tong. Biasa tong aing arisan. Arisan jeung satu, Mak. Asa unggal poe geuning arisan teh. Atuh eta biasa bae tong aing arisan jeung coolna, Ceila, Ibu Tita, saha dia tuh. Doakeun aing tong nya meunang poe ayeuna arisannya. Si mama aneh. Arisan tarah yang menang. Rek menang atuh. Geus gandeng otong kumaha cek aing bae, aing ek bayar arisan rek henteu, nu penting mah aing meunang. Lamun aing teu meunang bubarkeun ku arisana. Atuh, Mak. Hati-hati ka hade. Eta nya baju nah kebalik, kos sama edan nya mah ih. Tadi ku si petot ka banjur hareupna ku kopi. Aduh, si Betty deh ih adik ini. Mana obat, Mak? Si Betty lamun nanyakeun aing eueuh itu, si sama arahnya bukan sebenarnya. Medan. Mak. Kamu mana, Di? Kok kabur? Tahu tuh. Kerja muni. Kebiasaan mak kamu tuh. Setiap ditagih uang paket ngabur mulu, bikin pusing gua aja. Kopi anjing, kopi. Anjing kopi. Bisa gitu, eta ya. Jang, mau kemana? Itu. Oh. Dulu.
Dasar bencong kampungan ngerjain Eke. Awas ya ketemu Eke lagi tak jambak. Rusak deh kulit Eke jauh-jauh perawatan di Singapura. Dasar ya bencong pak. Conge teh maedan sa, jemput aing sinaha. Jangan gara-garanya mah, goblok teh. Ayo di tukang saya. Sama aku pamilik di sana. Parah lu. Lompat ka dia. Aduh, jangan nangke dong, mobil ke nangke. Bimo teh naon cing? Bibir monyong.